wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'd. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Langkung tipayun urang sami-sami nyanggakeun puja sinareng puji ka Gusti Allah anu Maha Suci. Parantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana, terutama nikmat anu kacida pisan ageungna nyaeta nikmat iman sinareng Islam. Salawat sinareng salam mugia dilimpahkeun ka junjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabatna rauh para tabi'in asbat tabi'in al-mukarramun, para alimil ulama, para asatid, para tokoh masyarakat, bil khusus ka para habaib nu alhamdulillah setiap haul para habaib selalu hadir. Dina saah ieu aya habib-habib anu ti Jakarta, lahirna tetep Palembang, bagian pempek tetep alhamdulillah hadir di tengah urang Habibmu Cisoka, tetep aslina Jowo. Aya deui Habib Oomean setengah Habib. Alhamdulillah hadir dengan kostum lockdown. Kalayan inayah ti Gusti Allah, alhamdulillah dina wengi ieu urang kumpul tahunan haul ayahanda tercinta anu ka-18 dihadiri paling jauh ku Kori Papua. Ieu lain sambarangan. Orang Papua bisa maca Quran, kunaon atuh urang Banten teu becus. Eleh kurang Papua, masya Allah suarna ngejengi, lagamna hebat dan lain-lain sebagainya. Asing di Papua mah Quran, tetapi begitu nonjol ngelehkeun Banten. Nah iyalah ulah kaget engke aya Kori ti Inggris, ulah kaget aya Kori ti Amerika, ulah kaget lamun ahli-ahli torikoh ti Inggris geus datang ka urang zaman Gus Dur, ti Belanda geus datang, saha-saha ieu ti Amerika geus datang. Ulah kaget, hamba-hamba Allah dakwah terus teu pernah eureun, teu pamrih kumaha bae. Ulah kaget lamun di Amerika loba nu arasup Islam, di Indonesia loba nu asup kafir. Ulah kaget. Gitulah perputaran. Tetapi mudah-mudahan di Indonesia mah istiqomah di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala.
lamun tadi ayat suci Al-Quran didengungkeun hampir serupa makna. Nu hiji maca lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh, nu hiji deui eta keneh wallahu alam bimuradihi lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh, tetap ka Gusti Allah, milik Allah, langit jeung eusina, bumi jeung eusina, nangieun Allah. Langit nangieun Allah dieusian ku malaikat, malaikat na hamba Allah. Bumi nangieun Allah dieusian ku Habib Rozak, setengah jelema hamba Allah. Nu Allah. Alhamdulillah Haji Salim hadir di Cikarang. Nu tadi dicaritakeun pemajikanna maot, ulang bacakeun Fatihah untuk Ibu Haja Komsah. Mudah-mudahan dihampura dosana, legakeun tur dicaangkeun kuburanana, dibarokati umil Quran Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Jadi nu Allah kabeh. Lamun Allah kabeh berarti atuh kumaha Allah lae. Eueuh ka bingung wali Allah. Eueuh ka susah hamba Allah anu geus deukeut ka Allah, sebab urang datang nage ka alam dunia teu mesen. Lamun mesen urang ye datang ka dunia, urang mesen kos Habib ye irungna mancung. Nyana meureun mesen hayang pengek. Tapi ternyata kan teu mesen kumaha Allah bae. Bentak lamun urang ngadege bahasa wali Allah ngerenyed. Ya Allah anta khaliqul asya wa mudabbiruha wa alimul asya wa muallimuha wa ariful asya wa muarrifuha. Dan selanjutnya bahasa Tuhan Syekh Abdul Qadir ngerenyed kana hate. Ya Allah anta khaliqul asya wa mudabbiruha, Gusti anu nyieun sakabeh perkara jeung nu ngurus. Lamun Gusti anu mudabbir urang mudabbar, diurus. Nahnul jahil limaslahatina baina yadai. Eueuh kanyaho urang di hareupeun Allah ku kumaha ge jalangit nangieun Allah beserta eusina dieusian ku malaikat. Bumi nu Allah nangieun Allah dieusian ku berbagai hambana, di antarana urang manusia. Antara malaikat jeung manusia aya pertengahan setan. Jadi itu kudu saposisi. Malaikat kudu sadarnya ada dijieun malaikat sebagai malaikat, ulah ngaku-ngaku manusia. Manusia kudu sadar dijieun sebagai hamba Allah jadi manusia, ulah ngaku malaikat. Setan kudu sadar bahwa nyana dijieun sebagai setan, ulah ngaku-ngaku manusia. Iya kan kadang-kadang setan ngaku manusia. Beungeut ge beda kan setan mah. Kunaon hayang ngileuk ka dieu heran aja. Wallahu alam bimuradi. Ya Allah ya Rabb. Nah, manusia kadang-kadang ngaku malaikat, naudzubillah min dzalik. Malaikat kadang ngaku setan, setan ngaku jadi manusia. Iyalah nu keliru. Ieu nu keliru. Setan bae, manusia bae. Ulah saling ngaku, ieu mah manusia ngaku jadi setan. Atau setan ngaku jadi manusia, atau tibalik. Lain tibalik maksudnya setan kasurupan ku manusia. Atau manusia kasurupan ku tuh kali ka dieu deui heran. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, posisi urang sebagai manusia istiqomahkeun manusialah urang. Ternyata oregana hayang kembali jadi manusia nu seutuhna, manusia nu bener-bener manusia, manusia nu bener-bener manusia hese. Urang mah kasurupan bae.
Habib Rozak bae kasurupan pejabat gua itu. Iya kan seolah-olah kesurupan ya jelema. Apa digantung begitu kurang ya? Iya dong. Nah, iya kan kadang-kadang kesurupan. Orang teh lamun kasurupan ku setan mah dipencet. Kasurupan ku jin dipencet. Padahal ieu rombongan ieu kasurupan kabeh. Kudaon teh diperencet mending diazanan bae kurang ya. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Kembali ka jadi manusia seutuhna ternyata hese. Sebab kudu memerdekakan sakumaha cek Habib tadi. Urang teh ieu kudu merdeka. Ternyata merdeka cuman bahasa. Lamun bahasa Jalaluddin Rumi mah mengapa engkau men-lockdown diri? Kama ti aing lain ti Jalaluddin. Atuh perdekakeun awak urang teh. Naon ieu nu mantak jadi henteu merdeka? Keinginan. Kahayang. Neuleuh kursi DPR hayang teu merdeka. Neuleuh mobil baby band hayang teu merdeka. Luhur teuing baby band jeung Lexus mah neuleuh Fortuner hayang teu merdeka. Luhur teuing Fortuner ge lah Avanza. Selama kahayang eta aya di urang moal merdeka leuwih-leuwih sombong. Jeung berikut-berikutna eta lah nu henteu ngamerdekakeun urang. Nah, karena Allah nyieun langit berikut eusina malaikat, nyieun bumi berikut eusina manusia, perbedaan antara malaikat jeung manusia 180 derajat. Sebab malaikat mah sakumaha nu dijelaskeun dina Al-Qur'an nurut ka Allah, eueuh nu maksiat. Tapi setan mah selalu maksiat. Manusia antara setan jeung malaikat. Ieu diurus manusia teh supaya sesuai jeung kahayang Allah. Allah nyiptakeun manusia supaya nurut ke Allah. Sebab engke di akhirat bakal mere dua pangbalikan. Hiji surga, nomor kedua neraka. Sakitu bae. Kurang ku hari keur dibangun. Jangan bangun surga apa jangan bangun neraka, kembali ke urang. Jelema di pasar ieu ngabangun pasar, ieu ngabangun pasar noko, apa keur ngabangun surga apa keur ngabangun neraka, kembali ke jelema nu nyicingan toko. Jelema keur nyawa ieu keur ngabangun sebenarnya apakah keur ngabangun dunia apa keur ngabangun surga apa neraka gitu, kembali ke nu tani. Termasuk di pemerintahan, nyana jadi bupati, nyana jadi gubernur, jadi menteri, keur ngabangun apa ngabangun neraka apa ngabangun surga, tanyakeun ke bupati. Ulah seuris ya. Jak kiai ge sarua bae. Uki Jamal Haji Tungkul bae keheula mah. Tenang. Apa keur ngabangun surga apa keur ngabangun neraka, kiai ge sarua bae. Sarua. Jadi berarti kan orang keur ngabangun. Nah, melalui kecerdasan orang, cicing di mana baik, tetapi orang ngabangun surga. Paradok, lamun pemerintah ku ari keur ngabangun dunia, anu ujungna bakal ka neraka, sementara kiai ngabangun ujungna ka surga, moal nyambung datang ke kiamat. Moal nyambung datang ke kiamat dia tuh. Kiai nu aya di pemerintahan jeung kiai anu di luar pemerintahan. Kiai nu di pemerintah mah ngabangunangan sakadar ngabangun kursi, jeung naon ieu mah nyambak deg kursi. Maksudna sakadar dunia atuh mangga-mangga bae ieu keur carita. Di luar eta keur ngabangun surga, moal nyambung datang ka irah ge. Moal nyambung datang ka kumaha ge disambungkeun ge moal sebab beda misi. Nah, ieu darariuk di dieu beda sebenarnya pemikiran. Aya nu keur ngabangun surga, aya nu keur ngabangun tetangga surga. Aju lain deui kader gemerengkut gitu. Nah, para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah,
supaya manusia sesuai jeung tujuan Allah, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Meureun ibadah teh aya aturanana. Geus Allah ndulurkeun seorang hamba jangan ngatur kekasihna, kepercayaanana dimulai Kangjeng Nabi Adam alaihissalam datang ke Kangjeng Nabi Isa alaihissalam, diakhiri ku Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ieu jangan ngatur supaya balik urang ka surga. Sakitu sebenarnya. Maka diaturlah melalui syariat fikih. Geus diatur kudu aya hifzul akli, menjaga akal. Akal tuh menang dirusak, ketika dirusak baca Fathul Mu'in. Hifzun nasab, menjaga turunan, perkawinan berarti berikut hukum-hukumna baca dina Fathul Wahab, Fathul Mu'in jeung sajabal. Hifzul mal, menjaga harta. Ketika harta dirusak, dipaling, dikorupsi dan lain sebagainya, aya aturan hukumna baca kitabna. Nah, hifzun nafsi, menjaga awak. Awak orang teh kudu dijaga kesehatan anak. Maka Habib Rozak pekolot-kolot dia selalu ngadahar obat kuat. Menjaga awak ya eta. Masya Allah. Kula masuk inget ke almarhum Haji Mamin. Lempang jeung anakna letikeun naik mobil teh. Ieu dongeng Haji Mamin yang almarhum. Begitu di jalan di Jakarta kan baheula mah obat kuatnya cuma di Jakarta, di urang mah eueuh. Tah, nyana Noel ka bapak apa-apa. Berhenti dong. Kenapa? Kita beli obat kuat. Emang kenapa? Abang biar gagah saya. Goblok teh mah jang kolot. Budak makan teh nyaeun tolol di Jakarta mah. Obat kuat diembrakeun kabeh. Ai kuari kunaon di pasar Kemis. Masya Allah karim. Nah, para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, hifzul nafsi, menjaga awak. Awak orang kudu dijaga. Berarti ketika awak orang dibunuh, membunuh diri atau membunuh orang lain, kena sanksi. Nah, inilah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, ketika aya aturan menjaga awak wajib. Mun dicaritakeun farun loba ketika Allah nurunkeun taun, ketika Allah nurunkeun wabah anu kurang katingali di Wuhan, tina teu nyaho jadi nyaho tak kalembur Wuhan. Gara-gara taun, gara-gara corona jadi nyaho, Masya Allah. Akhirnya orang apal, oh geletak. Kemudian di Amerika, ranking pertama Amerika. Kemudian di Itali, kemudian di berbagai negara, Spanyol, sabaraha ratus negara, terus orang ke Indonesia. Di Indonesia sebenarnya corona aya teh eueuh sih. Bertanya-tanya nu sebenarnya mah aya apa eueuh? Ulah nyangka eueuh sia ditembak we sia. Ya Allah, corona aya di Indonesia. Cuman lamun dijelaskan aya dua macam. Sebab ketika terjadi corona di Cina, Wuhan, anu manehanana geus siap untuk menjual vaksin ke seluruh dunia, ujung-ujungna mah tujuanana cuma sekedar jualan. Amerika sarua boga deui corona, vaksinna geus dibuat, ngadu. Nu unikna ketika corona tersebut disebar, ieu di luar corona buatan manehana. Lamun hayang nyaho Cina sorangan ge kaget, Amerika sorangan ge kaget, berbarengan corona asli ti Gusti Allah, wabah nu asli ti Gusti Allah, nyana ge kaget. Jajieunnan aing mah lain kos kieu tolol sakieu ya. Kunaon aja para rakyat aing. Sebabnya nangis boga vaksinna udah dikorbankan lah, taruhlah beren bangsa 500 atau 1000 atau pada 500-an ribu manusia
kaget ngadu antara Amerika jeung Cina panjang kadituna kan urusan politik jeung ekonomi moal diteruskan ku kula sekedar pembuka abeh ngarti urang sebab ngaji teh lamun teu ngarti hese kabahasna merabat terus ke Spanyol corona nu asli langsung ke Itali corona nu asli tidak tertangani hese tama sebab langsung ti Gusti Allah. Nah ketika ke Indonesia encan aya corona geus lockdown no problem masalah emang dititah seperti eta dititah lantaran Kangjeng Nabi geus ngejelaskeun annahu kana azaban yab'atsuhullahu ala may yasha. Bukhari ngejelaskeun bahwa wabah itu taun itu adalah merupakan azab siksa anu diutus ku Allah, ditimbulkan ku Allah, diayakeun ku Allah ala may yasha ka jelema anu dik dikehendaki ku Allah, anu dik disiksa ku Gusti Allah, mayoritas non muslim ditibakan ku Gusti Allah. Aya di urang aya ulah kaget aya walaupun hanya beberapa persen campur deh campur maksudnya nu asli jeung nu non asli masalah seperti etalah. Nah lantaran memang aya ulah kaget lamun Jakarta di lockdown teu salah menurut agama ikuti aturan Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kebenaran dikomando ku pemerintah tanpa dikomando ku pemerintah ge kudu lantaran eta mah hadis Kangjeng Nabi. Cuma makana diteruskan falaisa min abdin teu aya hiji jelema yaqau taun anu kajadian kena taun fayamkusu fi baladihi ngalokdon cicing di nagarana ulah ka mana sabiron tahan uji sabar. Fi riwayatin ukhra li Ahmada fayamkusu fi baiti cicing bae di imahna ulah ka mana-mana dititah ku Kangjeng Nabi dititah lain sambarangan. Nah maka lamun memang terjadi kemudian orang ngalokdon illa kana mislu ajri syahid lamun paeh sarua jeung jelema nu maut syahid. Eta dibahas kan ku Imam Qurtubi, dibahas kan ku Imam Al-Hafiz Al-Asqalani, Ibnu Hajar, kabeh ngabahas. Pula begitu maca masyaallah karim kaget dina hadis-hadis anu sering dibaca setiap malam Jumat, malam Salasa, Bukhari dibaca kapanggi. Nah iyalah endek bohong, endek henteu negara unsurna geus kapanggi kan ku urang urusan negara. Tetapi urusan corona tetap kudu hati-hati sebab wake urusanana terjadi kematian walaupun di luar negeri. Allah itu menutup kemungkinan bisa nurunkan ke Indonesia gara-gara kiainya ceramah baik. Maksudnya ceramah gak lain sembarangan cara kijamalnya nama setengah ikhlas. Gara-gara kifudoli jadi kos kieu tah. Nah jadi tenang orang tetap kudu hati-hati. Maka ketika kamari di lockdown Jakarta sababaraha tokoh agama, sababaraha DKI Jakarta datang ke kaula, bagaimana ini Kiai dan bagaimana ikuti ini bagaimana masa enggak ada baca ke hadisnya karaknya ngerti. Oh iya tenang aja ikuti nggak usah takut sebab dikondisikan oleh pemerintah pengkondisian naga luar biasa. Sekolah libur pan pohara eta ngaliburkan sekolah nasional, masya Allah. Kantor libur, kemudian gilir libur, libur, lah libur, lo badu dilibur-liburkan. Nah, ikuti heula ikuti. Kemudian kula kontak ke Habib Lutfi gua Habib, ikuti aja sarua. Sebab urusan anak ayah walaupun sababaraha persen. Maksud ikuti teh kumaha? Ikuti aturan Kangjeng Nabi ketika orang cicing dinu aya wabah
ulah keluar haram keluar. Ketika orang cicing di daerah anu henteu aya wabah ulah ka mana cicing di dinya. Sebab wabah ieu siksa ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Per detik ieu kakarak penurunan SPBU. Geus kumaha aing geus lu ngomong. Kasurupan geus ya. Dicabut. Nah, iya kan model di Indonesia mah. Kumaha modelanana? Modelanana kan bisa isuk eureun. Engke aya deui, isuk aya deui. Masa wabah kos gitu? Tetapi seperti eta lah keayaanana ikutilah masalah. Nya ieu cerita keaslian penyakit. Keaslian penyakit ikuti aturanana maka karena memang wabah itu aya ulah geus leuwih ti heula di dieu ngaji libur paling awal keur embung ngaji diliburkeun kan ngaji kemudian kitu naon ngaranna Jumat libur tarawih libur tinggal masyarakat po kiai aing mantap juga libur kabeh. Nah iya kan caritana lain libur cuma sekedar teknis supaya orang memana ulah datang ke dia sebab penumpukan Jumat maka Jumat diliburkan lain libur supaya orang lain tidak masuk ke Cilongo. Teknik apa? Abu Nawas. Ya alhamdulillah akhirnya aman. Nah menyikapi tentang wabah tetap kudu hati-hati walaupun orang bertanya-tanya aya eueuh sebab informasinya orang kan jelas. Ketika orang ngadaikeun pemerintah aya, ketika orang ngadaikeun dari seseorang polisi bawa aya bawa cak polisi teteh. Ketika orang ngadaikeun TNI gak ada lah pokoknya. Orang ngadaikeun dokter kula kan memantau dokter lain sekedar dokter di Indonesia. Saya memantau dokter di Inggris, dokter di Jerman, dokter di Singapura. Memantau insya Allah. Kemudian dokter di urang sarua bae. Dokter sababaraha dokter gak ada sebenarnya di Indonesia mah cak dokter. Cak anu hiji deui wah ada itu. Dokter bae ge kebingungan komo urang. Duh jelas lah. Ketika seperti eta urang kula mah sok inget ka Abu Nawas bae jelema duaan beungeutna akur jasa awakna akur kulitna akur sagalan akur lamun teu nyaho mah mun teu nyaho akur bae kembar ngan nu hiji tukang ngabohong nu hiji bener nu hiji mah bener na bohong bae nu hiji mah bener bae bohongna. Nah ketika Abu Nawas jeung para kancana di jalan kebingungan itu orang jalan ke mana cenah ieu nu benerna dek menuju satu tempat kebeneran tah deukeut tah di imah anu kembar tadi nu kembar tadi bebe Abu Nawas di dia anu kembar kan nu hiji bohong nu hiji bener bae tah coba orang nanyakeun atuh kumaha nanyana cek nanyana kanu mana cek Abu Nawas je ayeuna nanya kanu bener urang besi nu bohong nanya nu beja beungeut tah akur kulit tah akur hese tah ieu kan kos di Indonesia kuari urang kembaran nanya ka mana hese urang nanya ka bupati lagi geus make kieu selama lagi bupati geus mung kieu bae iya gubernur kieu selama ndek kumaha ndek nanya ka saha yeuh ya wal bisa jog ndek nanya urang ka polisi ge jangan ketika kurang Pak gitu ya boleh aja lah. Ini sebenarnya ada nggak? Saya nggak tahu. Iya. Nah iya kan kembaran karena. Nah ketika kembaran gitu ulah ditanya cek Abu Nawas, besi keliru orang. Iya untuk menentukan kumaha Abu Nawas, menentukan sikap orang jalan ke mana aya di diri orang. Henteu cenah tanya bae, moal beres nanya ke kembaran kos gitu. Moal beres nanya ke nu bener bonusnya pohon, nanya ke nu bohong berarti bener. Aju orang kumaha aya di diri orang cek Abu Nawas carana kumaha ngajegang geus ngajegang cekel peler gede sabulan sial Abu Nawas mah nah gedean belah katuh berarti kakatuh lamun gedean ka kenca berarti ulah kenca cekel peler sia teu beres Abu Nawas mah
tetapi mau diteruskan eta bermakna tinggi sebenarnya. Masya Allah aya filosofisna lantaran gede sabelah itu sambarangan siapa sok seuri heran lamun urang gede sabelah masalah lamun awewe gede sabelah. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, menyikapi tentang wabah tetap orang kudu hati-hati. Apapun yang terjadi ikuti aturan Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika di lockdown. Malah ulama dek usul ke bupati, usul ke gubernur tambah di 2 bulan deh. Lockdown minta ditambah. Permasalahan anak tempat rekreasi sepi. Karangbolong nu biasa dikunjungi kurang sepatan kuarin teu. Nu biasa dikunjungi ku urang Cikupa alhamdulillah sepi Karangbolong. Termasuk tempat rekreasi nu sejen kosong sepi, hotel sepi. Terus alhamdulillah kan. Lain sekedar hotel, masjid sepi. Alhamdulillah. Maka teu aya kabingung menyikapi tentang corona bingungna sebab lawan ayat tek ti Kangjeng Nabi na urang maot ku corona mislu ajri syahid atau urang paeh keur beujeuhna di lembur urang aya corona teu kena corona urang sarua mislu ajri syahid atau di negara urang padahal mah di negara urang mah zonana hijau tapi urang maot saat wabah datang mislu ajri syahid. Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani ngejelaskan seperti eta. Nah, anu mantak di corona-coronakeun. Ya kan? Habib Rozak tadi batuk bae corona ya. Ya, para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, kula menjelang Ramadan rek penutupan pengajian. Minta izin ke gubernur WH termasuk Bapak Bupati minta izin untuk penutupan pengajian akan membahas seputar wabah. Kalau ada yang mati bagaimana cara mengurus mayit yang kena wabah, nyalateun kumaha, mandian kumaha, mungkus kumaha, kemudian ngubur kumaha, kan geus diatur. Lamun Kangjeng Nabi geus kainstruksikeun seperti eta berarti kaifiat geus diatur. Nah, kula minta Pak Gubernur, Cik Gubernur, waduh ini bahaya. Jadi izinan kujan. Padahal kula udah kejelaskan tentang seputar corona. Ulah datang ke suuzon. Sampai saat ayeuna kiai jeung kiai bentrok. Gosok mocono salat bae sieun ka corona. Yes, ya lamun geu kena ka corona sih mau disarateun sia ku aing. Ngomong doang sacayut sia. Tah, urang sikapi tetep bae. Ulah neule pemerintahna, ulah neule sasahana, tetapi neule wabah teh aya. Terbukti di luar negeri parah. Per detik ieu sekian juta manusia. Sekian juta manusia anu terinfeksi corona, nu paehna geus juta sekian. Geus ulama pokona mah juta sekian we lah. 100 juta sekian. Masih keneh kuari teh encan teratasi. Di urang ge masih kena kudu hati-hati, maka urang kudu nge-lockdown sorangan. Payam kusu fi baladihi au fi baitihi sabir ya'lamu annahu la yusibahu illa ma kataballahu lahu. Moal aya nu kakenaan ku hiji wabah, qaun, corona kecuali geus aya tulisanana ti Gusti Allah. Tetapi urang kudu menjaga awak kesehatan kudu. Nggak bisa tahajud kumaha awak negeri, nggak bisa duha kumaha kumaha awak orang gering. Ketika orang perang jeung kafir awak orang gering dek kumaha perangna. Urang boga pamajikan gelis, urang gering dek kumaha naekanana. Paling jadi toelan doang biasa. Jaga awak tetep dititah nggak jaga awak, masya Allah karim. Ya, dititah gak jaga awak, gak jaga kesehatan ku Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka tetap kudu hati-hati. Per detik ya masih kene aya anu ribut antara kiai na jeung masyarakat.
Ustadna jeung masyarakat teu kudu ribut. Endek lockdown mangga, endek beberanian ge mangga, nu bagus tetep lockdown. Lain ku sebab pemerintah, ieu mun unsur asli. Ketika ditelusuri kuari ieu aya unsur-unsur nu lain asli sabodoh. Kiai nyaho insyaallah 100% nyaho. Lain 90 di 100%. Urusan di Indonesia nyaho insyaallah bahkan 175%. Leuwih. Tapi itu urusan pribadi kula urusan ya insyaallah lamun dana nabe 450 triliun nyaho disalurkeun jang ieu atuh nyaho je teu dijelaskeun anu jang sumbangan ka masyarakat nage atuh nyaho sekian 100 sekian triliun pan karasa ku ente kabehan mareunang beas jeung duit bener tuh kan teu nyaho kaduna ya Allah ya Rabb ayalah urusan kos kituna teh urusan pemerintah tapi tetap urang kudu menjaga kajian kukumaha ya besinya menjaga. Maka ketika orang dititah ulah Jumatan di deuleuh ku dina Fathul Mu'inna aya dina kitab pikih-pikihna aya tinggal ku urang teh disesuaikeun antara elatna sebagai naon kitu ngaranna ngelarang Jumat meneran apa henteu urang di deuleuh. Lamun memang meneran karena khauf oh masalah. Lamun memang urang henteu meneran teu aya khauf, ulah lanjutkeun Jumatna. Ketika urang teh teu sieun lantaran wabah eueuh tapi dititah ulah Jumatan, ulah Jumat. Engke dosana ka polisi. Urang mah teh dosa teh naon? Tinggal ngebae polisi kurang tonton di akhirat. Nah, lu sia gaji teu sabaraha goblok. Kuari sia ka neraka kerasa sia ku sia. Tinggal ditujuk rame-rame ulah hese-hese. Jadi lamun urang macaan kitab teh ngeunaheun enteng kesulitan. Maka engke lamun dititah eureun ku polisi ulah Jumatan. Tanda tangan sia dosa aing tanggung sia aya. Aya tanda tangan sia lamun dititah tanda tangan aing ulah Jumat sia tanda tangan dosa aing tanggung sia. Ayo. Cak polisi boro-boro nanggung jawab sia. Pantek sia ku aing. Eta keur carita lalagaanana tapi seperti eta. Nah ketika orang di lockdown instruksi pemerintah payang kusu fi baladi au fi baiti cicing di imah kudu disumbang ke pemerintah wajib disumbang. Eta lamun teu nyumbang pemerintah awas kena wabah pemerintah. Kudu disumbang urang dagang ulah keluar ulah tani ulah ai dahar kudu ai disumbang henteu ieu lah nu jadi kendalana. Maka dina kitab usul fikih ta'arud amun pemerintah henteu memberikan sumbangan aya ta'arud paradok. Kumaha paradokna? Cicing dititah tapi teu disumbang. Andai kata urang teu boga nanaon cicing diibah nurut ka pamarentah paeh. Lamun keluar kena wabah paeh mending mana si Haji Jamal? Ayo eta usul fikih ieu tah. Nah, cicing di imah teh disumbang ku pamarentah bakal paeh kelaparan. Keluar aya wabah kena wabah paeh deui. Lantaran urang cicing bae teu kuat ya keluarlah dagang aya wabah paeh mendingan paeh di imah apa mendingan paeh kena wabah? Ayo sia. Urang lamun carita ngaji sampai kadinya otak orang bongkar permasalahan. Jadi orang jadi santri, jadi ustad lain sekedar nonton pemerintah, baca masalah. Ketika aya wabah, iya bener-bener apa henteu? Cara mandianana, cara nyalakeunana, cara mungkusna, cara nguburna, geus lengkap dina Bukhari na syarah Bukhari geus aya. Jeung syarah-syarah hadis anu lainna. Kukula dibuka harita pengajian menjelang Ramadan abeh tenang, Banten khususna supaya nyahok teu izin gubernur jeung bupati. Geus sekolah ya Allah ya Rabbi engkau maha tahu. Wow. Kaula teh deuk jelaskeun tapi nyana teu mere. Silakan dosana jang nyana kabeh. Eta wa kelalagaan tapi kitu sebenarnya mah. Teh ieu bahkan sekedar penjelasan-penjelasan
Oh masalah. Nah ayeuna Bupati sering datang memberikan informasi perkembangan anak. Ya alhamdulillah per detik ya di negara Indonesia khususnya di Tangerang SPBU telah apa itu SPBU ya. La ilah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, urang sikapi secara sadar diri karena instruksi pemerintah, informasi pemerintah seperti eta ikuti, sebab besi beneran aya urang mang sakumaha tadi cekel peler bener aya ya. Sebab nanya ke mana tuh urang tanya lain eta maksudna teu kudu ribut seperti di satu daerah antara masyarakat jeung kiaina ulah nya, henteu kudu silih omong antara masyarakat jeung pemerintah lain. Sebab bupati ge gubernur ge instruksi kan ti luhur nyana insyaallah ngarti. Sebab saya colek bupati nanti kita ngobrol udah tenang aja berarti ngartinya nanti kita berdua nyahun berarti urusan corona, tetapi ikan instruksi ikuti ulah datang ke gontok-gontokan mentak kula nyontoan libur ngaji paling awal Jumat libur ulah aya Jumatan sekali padahal Jumat supaya ulah yang penumpukan maksudnya orang mamana ulah nyaba ke daerah haram ketika di lockdown. Jakarta tuh menang keluar ketika keluar haram. Ketika Tangerang di lockdown cek pemerintah tidak boleh kemana-mana. Sebenarnya teu kudu capek polisi segala nyorotan tarang seo di sorotan tarang atau lamun nyorot ke Habib Rozak batu 160 wow Haji Pedi mah 250 ya bang atau emangnya nama gering we salilana. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah teu capek lamun urang sadar ka aturan Kangjeng Nabi moal capek polisi moal capek lockdown cicing di imah insyaallah lobakeun maca sholawat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di torikoh geus leuwih awal titah ngalockdown sorang tanpa aya wabah, tanpa aya taun, tanpa aya corona. Lockdown urang sorangan cicing di kamar lagi kamar anu paling sepi nu teu pernah kajamah ku sasaha cicing di dieu ngadeketkeun diri ka Gusti Allah memerdekakeun diri eta nu paling hese teh kan ngamerdekakeun ya sebab lamun geus merdekakan nah jelema pinter tapi teu merdeka capek jelema bodoh tapi merdeka ngeunah aya hiji kiai boga anak awewe gelis anak awewena hayang kawin teh kan kanu pinter kabeneran aya jawara teu ngaji teu masantren nyarupaan kiai wow udang-udang nu gede surbana wow geus pokona jubahna ge 3 lapis wih mantap penampilan primanya langsung ngalamar sekali ngomong 2 kali waduh kiai nak kurang jeli mata hati diterimalah pajar kiai akhirnya terjadi perkawinan sehingga perkawinan malam pertama ditowel keheula cek pamajikanana cek anak kiai teh kak kula mah ragu ka kakak emang kunaon sapra kawin 20 penting kakak teu salat. Iya maksudnya kumaha salat heuh kunaon ieu teu salat jika kakak mah teu nyaho emang kudu salat ya kakak bisa teu si wudu nu sabenerna wudu naon wudu wah cek pamajikan aing moal daek ge di ngahiji moal landai mah ieu mah cilaka ieu bagus kieu mah ka ari mandi junub nyaho henteu mandi junub teh maksudna naon wah teu beres geus lah ka malam ieu urang ulah terjadi nanaon heula namanya sare biasa sapeting dileukeunana teu wudu teu salat 2 penting teu wudu teu salat 3 penting teu wudu teu salat mandi biasa sadengkeun bapana kan ceramah
Saudara-saudara sekalian, Bapak naik Jamal masalahnya. Kalau ada orang yang tidak pernah sholat, kalau ada orang tidak pernah wudhu, tidak pernah mandi, itu mah sama dengan babi. Kan ceramah kan gitu kan? Babi itu rupanya saja manusia tapi tidak wudhu, tidak sholat, itu adalah babi. Eta anakna teh ya barang isuk-isuk ka 4 poe ka 5 poe bebenya ka bapana bah di kamar ya babi. Waktu bapakna mau pentungan maknya ya babi di kamar. Wah asup ke kamar. Oh, mana babina? Eta mana? Eta di luhur kasur. Ini masalah kisia heuh eta babi. Neng, kok bisa disebut babi sih? Cak abah pan jelema teu wudu, jelema teu salat eta babi. Salaki neng teh teu wudu teu salat. Ji bener babi cenah. Nah, akhirnya seneng balah cenah kula mah hayang pepegatan we heula nih. Ulah ka pepegatan tenang heula. Tenang. Kayak ku abah ditanya heula. Begitu dipanggil ditanya, "Aisyah nu sebenarnya aslina saha?" Kula pendi cenah. Pernah masantren henteu, ngaji henteu. Nyaho henteu soal rukun wudu henteu nyaho, soal rukun sholat henteu, sia teu pernah sholat henteu. Alhamdulillah cak bapana, cik si neng pan alhamdulillah sih kieu nih urang teh kapan dititah magahan jelema ngahaja-haja mah urang muka pondok pesantren supaya boga santri dek dipagahan rukun wudu hese maning magahan salaki maning magan santri urang ya. Jadi ini sudah bingung-bingung tah ya santri urang pagahan ku urang supaya bisa wudu, bisa mandi junub, bisa sholat, bisa maca Quran. Teu kudu loba santri bisa ngadidik salaki eneng bage beuh pokona mah hebat jasa. Masya Allah cek si eneng jahe tuh kan aib di akhiratun mah haji jahe. Cak Haji Jamal iraha sodako na santri kos kieu. Atuh nya nama mikung ja. Jeung Ki Fudoli sarwana lain mah boga santri 3 teu bareres kabeh. Sararusah diusiran bae kitu ku aing. Tah deuk gadidik jelema mah seperti eta. Geus aya di imah urang jadikeun santri urang. Neng, ieu jadikeun santri urang saha nu nyaho? Ieu teh jadi jelema anu luhur menurut Allah. Terserah abah tuh ya kos kitu mah kula mah tuh mangga bae tuh. Akhirnya dipagahan. Ti mimiti alif lempeng datang kalip bengkok. Atuh anu tadina wao supaya jadi alif lempeng. Make obat kuat tah mah. Dipagahan. Alhamdulillah bisa maca Quran, bisa maca kitab, bisa maca tafsir. Masya Allah, kabelah dia nak maca sholawat, kabelah dia nak zikir, ternyata jadi arif billah. Si neng na bebeja ka abah nabah, iya si abah bisa ngadidik ya emang kuma abah mah pan geus dibere lauhil mahfuz. Nu mantak dikawinkeun ge neng, ieu teh lain sajawara-jawarana. Didikeun urang tapi geus aya tulisanana bakal jadi wali Allah. Masya Allah karita nu mantak ulah kaget besi ente boga pamajikan bodoh eta mah babi beneran. Ya Allah lamun urang nyaritakeun Mama Bakri ieu keur carita dongeng Mama Bakri almarhum almaghfurlah sempur jelema anu kiai teu ditarima norekat nu ustad teu ditarima norekat nu ieu teh ditarima begitu aya tukang ngaduk kotok datang ka Mama Bakri hayang zikir sila langsung ditawajuhan kiai kaget heran nih maka mama ari urang anu mau kita bae teu ditarima ari si itu tukang ngaduk kotok ditarima aing mah teu kaharti moal kaharti ahli thariqah
Mual kaharti sebab geus aya mailul qalbi anu seukeut disebut firasatul mukmin adak wa adu minas saif. Firasat jelema mukmin leuwih seukeut tibatan pedang. Nah, ieu Mama Bakri ngasupkeun jelema anu mantes ngadu kotok. Ditanya nu ngadu kotok, "Ai sia ieu bisa norekat ditarima kumaha kitu?" Kasadaran aing. Kumaha mimiti sadarna kieu mun hayang nyaho mah. Aing teh keur ngadu kotok. Begitu keur amprekan polisi. Aju atuh wah beresat kabeh nu ka sumur, nu ka empang, nu ka mana. Aing mah ka masjid jaga. Kabeneran di masjid keur berjamaah aing mah lain salat, pokona mah asal ku polisi diamankeun bae. Unggut-unggutan bae aing mah barang nyileup polisi aya keneh. Barang nyileup polisi aya keneh, salat geus tereh heureunan. Isi kumaha polisi aya bae. Make sepatu-sepatu acan nya salat ge Allahu Akbar Allahu Akbar. Tapi nyana ngadoa ya Allah ya Rabbi kula tobat asal aman bae tina polisi kula deuk tobat Gusti tobat loba bener moal deui kula ngadu kotok. Kula deuk datang ka Mama Bakri moal kula memaksiat kos kieu. Waduh polisi geus kieu bae. Udang sia. Dredet dia. Batur nggesan salatnya na Allahu Akbar. Salat dulu. Ya Allah ya Rabb, Masya Allah Karim. Polisi kaget, batur geus kalaluar kabeh. Nyana kana le polisi. Aya keneh mah salat mah. Cak polisi, kok tukang ngadu kotok beuki salat sih. Heran aing cak polisi. Gas, nah tinggalkan kana teh geus. Oke, mah isuk bae. Alhamdulillah cakil aman aing. Guys, datang ke Mama Bakri dengan rendah hati, dengan ikhlas, tobat. Saat eta Mama ningali beureun kalu jelema piwalieun. Tuh, atuh kiai tinggal kiai. Aing ngabuleudan bae mata mah. Yeuh. Bandingan tukang adu kotok tah tuh. Nah iyalah jelema anu bijaksana menghadapi situasi kumaha bae tetap bijaksana. Di zaman Bung Karno orang bijaksana anu selamat. Zaman Pak Harto sakumaha dahsyatna dengan LB Murdani jelema anu bijaksana anu aman bisa dakwah terus. Kabelah dieuna Sudomo terus. Jelema anu bijaksana anu bisa dakwah terus sampai ayeuna, sampai zaman Gus Dur, zaman kitu Megawati, zaman Presiden anu ayeuna, jelema anu bijaksana anu bisa dakwah terus. Ucing-ucingan bae masalah. Lockdown lah. Buka SPBU, buka. Kasihan bensin. Hanya orang-orang bijaksana anu bisa neruskeun lalakon dakwatul Islamiyah. Kangjeng geus kajelaskeun di akhir zaman mah nyekel agama sakumaha nyekel ruhak karasakan ku urang. Ruhak eta dicekel panas dipicen parem. Tapi kan tetap kudu disalamatkeun melalui Abu Nawas selamat, melalui Sa'dun selamat. Ki Sa'dun naon dipanggil ku gubernur ku raja. Kisaduna teh ieu na kapan dibeli make naon ngaranna make calana terus kukudaan padahal mah kiai gede wali Allah ketika ditanya Saduddin eta saha nanya Sa'dun Majnun Edan begitu ditanya ku raja coba ka dia hayang ngobrol jeung Edan Sa'dun sia bangunna ieu Edan tapi bener. Tapi kan aya nu bener tapi edan. Ieu macam-macam di dunia teh ya. Aya nu kadeuleuna edan tapi bener, aya nu kabeudana bener tapi paham kan? Tah, Sadun coba sagaduna edan tapi bener coba aing nasehatan. Nasehatan naon atuh? Raja Harun Ar-Rasyid. Coba nasehatan supaya ulah teu hate. Babari jana sehatna taneuh ieu
jadi istana bagi raja, moal kebelit tanah ieu jadi kuburan jang raja. Geus sakitu mah pikiran ku raja. Saat ieu tanah jadi istana jang raja, isuk pageto tanah ieu bakal jadi kuburan jang raja. Guys, wassalam. Si Harun Ar-Rasyid bener oge nya itu gitu. Tuh. Kuari penggede-gede pembesar urang keur ngabangun istana. Urang makan kuari keur ngabangun teh ngabangun jang setelah balik. Perbedaan antara penggede urang jeung urang. Maka tenang bae urang. Kalem bae sebab di dunia moal kebel geus bae eusi ku ngaji, eusi ku zikir, eusi ku maca sholawat, eusi ku ibadah, ikuti aturan-aturan sebabnya anak anu boga program ulah kudu hese-hese heulanan ketika lockdown. Bahkan urang babarengan men tadi tambah 2 bulan. Setuju? Tah, siapa setuju bae? Paeh di imah sia kajeng ngomong. Nah, ieu mah kulawan sakadar pembukaan. Ulah gontok-gontokan henteu dijelaskan secara rinci tentang wabah, tetapi wabah tetap aya. Urang sikapi dengan rendah hati, menglockdown sorangan urang supaya selamat. Tetap pakai aturan lain aturan manusia biasa, tapi aturan junjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bener jeung bohongna urusan pemerintah. Engke ge kapanggih aya hikmah. Ya, yu'til hikmata may yasha wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsiran. Setiap Allah nyeun musibah di dinya aya hikmah. Setiap Allah nurunkan penyakit ke diri orang aya hikmah. Ratusan titipan ti Gusti Allah. Ketika aya sehat aya titipan Gusti Allah. Ketika aya muriang di diri orang aya titipan Gusti Allah. Ketika mata orang cekas ratusan titipan Gusti Allah. Ketika ceuli orang cekas titipan Gusti Allah. Leuwih-leuwih musibah ratusan titipan bakalna kabaca ku urang hikmahna. Kula geus bisa ngabaca insyaallah. Setelah dikoreksi hikmahna naon? Adik kula haji ento nanyakeun langsung ke haji, hikmahna naon sih cenah corona? Kula seuring 2 kali nanyakeun anak. Kaji daun cenah hikmahna. Begitu diteliti sambil merenung ka Gusti Allah kabaca kuat ngan teu meunang dibejakeun. Teu meunang dibejakeun. Hikmahna mah insyaallah kula insyaallah Habib Lutfi pasti sarua. Hikmah daripada corona pasti aku. Cuman pantes Habib Lutfi ge teu ngomong, kula ge moal ngomong. Hikmahna geus kapanggih jasa insyaallah. Tanda mantap urang kula ngomong kos kitu teh ikuti bae. Berarti kan aya makna di jero. Di jerona aya mah ikuti aya makna. Hikmahna ke bakal terbaca mungkin setelah 5 tahun anu ngemukakeunana atawa setelah 6 tahun kuari moal bisa dibukakeun. Sebab ieu lamun dibukakeun bahaya geus bae. Urang mah kuari nu penting mudah-mudahan ngadoa ka Allah dibere keamanan, dibere katentreman, dibere kanikmatan, leuwih deukeut ka Gusti Allah, leuwih mantap ka Gusti Allah, deketan kiai-kiai ahli-ahli Allah, para habaib-habaib zuriat-zuriat Kangjeng Nabi supaya orang lebih mantap ngadeketkeun diri ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sekedar sakitu geus bisa dibaca ku urang bari lalagaan ge henteu dirinci kula ku kula padahal tina hifzun nafsi eta teh berarti kan aya cara aya kaifiatna dan lain sebagainya geus dipikirkeun tetapi henteu geus ieu mah lantaran SPBU na geus teh diangkat SPBU bae kula mah geus nya tah ieu mah hiji sekedar pembukaan minal aidin wal faizin artina ij'alna ya Allah minal aidin wal faizin mugi Gusti ngajadikeun ka urang kabehan termasuk jelema anu babalik ka fitrah kesucian. Nomor kaduana supaya faizin aya dina kemenangan urang perang jeung hawa nafsu. Intina urang aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Informasi kedua nah ieu tentang ngaji minggu katilu
lantaran lebaran minggu jadi minggu kahiji iya minggu kahiji tadi minggu kedua isuk minggu katilu urang karak ngaji jadi masih aya 2 minggu mudah-mudahan orang kebehan dibere sehat dibere senang dibere tentrem dibere merdeka hati orang sehingga orang bisa menghadapi naon bae anu terjadi dengan ridho karena qada jeung qadar Allah Subhanahu wa taala. Sakitu ala kadar pembukaan pencerahan menghadapi tentang corona ulah bingung, ulah jadi gontok-gontokan, ikuti supaya aya dina katentreman. Ulah naon kitu ngaranna nyangkal, ulah geus bae niatan ibadah ka Gusti Allah. Ulah sila omongkeun ulah ngomongkeun ka pemerintah, ulah ngomongkeun ka polisi, ulah ngomongkeun ka tentara. Geus urang sadari diomongkeun ge tetep bantuan teu datang ke. Sakitu bae. Geus bae sakitu bae res atuh. Geus nyana nu boga, nyana nu ngalegleg atuh geus bae jang nyana kabeh. Urang mah urang bae geus. Ya, mantap geus bae. Ngadoa deui ka Gusti Allah, mudah-mudahan urang dibere katentreman ku Gusti Allah. Setelah acara sakumaha tadi lantaran ieu naon masyarakat seueur diunggal imah insyaallah aya nya anu paling utama 2 di dieu jeung di imah simkuring di ditu teu kudu sasalaman setelah acara teu kudu sasalaman maningan prasmanan daripada sasalaman we ya guys selesai nah sakitu bae ala kadar ti simkuring urang ngadoa ya Allah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin fil